Para mitra sadaya mangga urang teraskeun deui dongeng nu judulna nyaeta Neangan Bapa. Ieu dongeng karangan Kileungsa ayeuna bagian ke-12. Masih kita mitembeannya para wargi gedenya. Tambah panjang ieu dongeng rada panjang para mitra gitu. Janten sadita 2 kali upload enjing teu dalapan enjing sareng bengi teu dalapan bengi. Namun upami hayang dongeng nu tamat, mangga para mitra toel playlistna para wargi. Toel playlistna tadi playlist para saya dongeng pertama di antawisna aya dongeng anu judulna nyaeta ieu para mitra sadaya naon ieu para wargi sadaya judulna gara-gara hartanya gara-gara harta ieu mangga atuh mangga nyangakeun para mitra tamat eta mah ieu dina playlistna pertama mangga kantun diklik ge sadayana kantun ka ieu mah mun terus kaduluk kitu akan cida teh mun kaduluk tapi para mitra aya sabantos rengse nuju rengse mangga nyangakeun dongeng-dongeng di Mangja Official para mitra sosial anu diangkat di Mangja Official atur nuhun kalau upami ninga dina naon teh ieu mah daftar mah aya kana 60 langkung para mitra 60 langkung grupna ieu nya grupna atos nama 60 ieu video gitu nya para wargi mangga nyangakeun ayeuna dongeng judulna Neangan Bapa karangan Kileungsa dina bagian ke-12 urang teraskeun wilujeng ngadangukeun. Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbaberah mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda, carios nyambung judulna Neangan Bapa. Ieu dongeng nincak bagian ka-12. Dina akhir bagian ka-11, harita Anggara ngobrol jeung Nyi Rustini, malah mah urusan nu aya patula patali jeung dedemit Kiara Payung didongengkeun. Anu akhirna harita Anggara wak cabalaka ka Nyi Rustini yen anjeunna rek ilit ngalalana ngan ngarasa berat ku Nyi Rustini. Mangga urang teraskeun para wargi ieu dongeng etang-etang hiburan pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun carios nyambung judulna Neangan Bapa karya Kileungsa dina bagian ka-11. Hapunten para mitra dina bagian ka-12. Para mitra kaum dangu, harita Nyi Rustini nanya ka Anggara, ngeuna anu aya patula patali jeung inditna ngalalana teh, malah Anggara tuluy ngajawab. Can bisa nangtukeun tapi pasti tere, pokona mah kari ngadaguan parentah ti emak we, sabab emak anu kawasa ngatur waktuna. Ta kulantaran tereh miang kamelang akang teh beuki banget sok sieun. Anggara kalah nyerenge seuri teu kebat nyarita deui. Kunaon kabuhulan akang teh? Ceuk Rustini. Lain kabuhulan eta rek nyarita teh heurin ku letah. Picinan heula tu letahna Kang. Picieun letahna mah tuh moal bisa ngeleh, moal bisa nyebut Rustini. Cing cobian nyebat Rustini ulah nganggo letah. Cek Anggara cakakak seuri. Ya gitu geuning. Kawas nu nyeri huntu. Cek Rustini beri cekikik manehna seuri. Rus, akang teh melang bisi Rustini aya nu kumaha atunya meuni hesena kerek nyarita teh. Ulah asa-asa Kang mangga we saurkeun bade beureum bade hideung. Ku abdi moal burung dikupingkeun. Upami belang kumaha? Moal belang masieun caramang. Terus bogoh ka Mbah Daim. Naon? Deh, ka mana wae naros teh? Rustini kalah ka seuri. Ditanya kitu asa dibanyolan padahal Anggara mah geus bisa negu. Yen Mbah Daim aya pikir kadua leutik ka Rustini sabab kungsi nyaksian Mbah Daim nu keur ngalamun di sisi balong. Lain seuri ieu mah daria. Kade sing waspada geus loba conto nu kajadian. Tahun kamari Nini Inoh nginjem duit ka Mbah Daim. Incu nungan hiji-hijina ampir wae jadi korban. Takulantaran kitu Rustini kudu waspada. Cep Rustini jempeng.
Manehna ngahuleng ngadenge kitu teras inget kana kajadian tumiba kanini ino. Memangnya incuna ampir-ampiran cilaka rek dijabal ku Bahdaim, pedah ninina teu bisa mayar hutang. Barang inget kapalebah dinya leketai hate Rustini leuleus. Keung jeung sieun bisi manehna ge ngaranapan anu kitu. Red ka Anggara nu ngahenen ngabandungan Rustini nu keur mikir. Kang Angga, ayeuna mah ku abdi ka hartos. Caritaan akang teh geuningan lain heureuy. Tapi nyaan perlu dipikiran. Nya perlu jadi bahan pamikiran. Pangna akang melang teh bisi aya naon-naon nu tumiba ka Rustini. Nu akibatna bakal burak-balik ngagagalkeun cita-cita. Pek emutan sing asah ulah getah sarupateun meungpeung aya keneh waktu keur mikiranana. Kang Angga, abdi sieun sabab geus 4 sasih namut artos ka Bahdaim. Dugi kadanget ieu can kabayar pisan. Meureunan tadi teh si Abah nagih mangkani emak teh teu. Tos teu aya artos. Memang sesah we tuh da artos teh Kang. Rustini jadi nguyung. Ina bingung mikiran hutang Bahdaim. Akang geus ngambeu. Malah Bahdaim aya pikir kadua leutik ka Rustini teh. Nu akhirna bakal jadi pikiraneun sabab bakal riweuh mun si Daim geus pipilueun akang melang bisi Rustini kagoda ku aki-aki 100 mulud. Moal Kang abdi mah moal kagoda ku Bahdaim. Tapi lain Bahdaim lalaki waras. Wani maksa kanu teu suka. Nu dipake alatna nyata urusan hutang. Jadi mun teu daek dipaksa, mun kekeu embung bakal goreng balukarna. Sabab Bahdaim teh wani nyiksa, tapi punten lain akang nyingsieunan. Kanyataan sabab ku akang sorangan. Ka akang sorangan kahayang mah ngerekeb, hayang neureuy buleud-buleud. Mun kekeu maksa marek minta tanyakan we. Minta tanyakan kumaha? Nah daek mun dibere tanyakan baeud atawa dibere tanyakan Cihabu nu letak jeung taraha. Malah aya deui tah. Tanyakan ke Bomodol aya. Cek Anggara bari netep semudaria. Si akang main nyarita teh. Sanes tanyakan mangrupa jalan Kang. Tapi tanyakan pamenta. Cek Rustini. Rek minta naon gitu? Rek minta naonnya? Kayak mikir heula. Oh, nya rek minta baju hikmat anu hasiatna bisa dipake ngaleungit. Bisa dipake ngarobah jirim. Bisa dipake ngamah mega, bisa dipake lempang dina cai. Tahmun Bahdaim bisa nyimponan baju eta ku abdi rek ditarima panglamarna. Kitu tah Kang. Oh. Rek minta nu kitu. Beres lah, beres pisan sabab Bahdaim moal bisaeun ngayakeun nu kitu mah. Dalah akang teh sanggup da baju nu kitu mah aya nage di nagara dongeng atuh. Nu kitu mah dina dongeng wungkul atuh Rus. Anggara panujueun pisan. Sabab Bahdaim taya ijiran bakal bisa ngayakeun baju hikmat. Da akang mah moal minta naon-naon asal satia we Kang. Cek Rustidi sacara teu sadar. Ngedalkeun hal eta. Puguh Anggara meninggal lenyap bakat ku ato. Kecap nu diarep-arep geus kedal tina bibir Rustini. Nanya Rus, naon teh Akang? Kumaha ieu teh? Geuning biar Rustini nyarita magarkeun teh moal minta naon-naon ka akang mah asal satia we kitu lain. Nya Kang kita maksad abdi teh. Beungeut Rustini euceuy era pacampur jeung ato. Jeung deui sieun Ambon sorangan. Rus ulah salempang. Akang ge moal midua pikir. Sing percaya ti mimiti poe ieu teu aya ngaran sejen nu ngancik dina ati sanubari iwa ti Rustini. Anggara nyarita hate ngageter lantaran karek harita ngedalkeun ucap-ucapan anu unina kieu. Nuhun atuh Kang Anggara. Rustini ngemplong hatena sabab geus kadenge ku ceuli sorangan yen manehna teh henteu no gencang. Tapi akang panasaran keneh Rus. Hayang meunang jawaban nu pasti ti Rustini. Namoal kaduhung jagana babarengan jeung akang nu geus kasohor turunan Garong. Namoal hanyakal wawuh jeung akang runayan bangsat. Namoal nyungkelit ati dalit jeung anak dedemit. Saha turunan bangsat? Saha kokocoran Garong Kang? Jeung saha anak dedemit teh Kang? Rustini neuteut. Sorot panon semu seukeut asa nanceb tembus kana jajantung Anggara. Akang pribadi anak dedemit nu gageugeuh kiara payung. Keun bae ngarah loba nu ngirim sasajen. Nya ketang bener. Keun bae nya asal dedemit ulah
Cilimit we ulah sok cuba ciwit, kanu leutik ulah sok sagat sogot kanu montok. Hirup kudu tami tumarima. Ulah nampi kana milik sabab unggal jalma ge geus boga kulak canggem bagja awak sewang-sewangan nyarusnya. Cek Anggara sugemanaker ngadenge omong-omongan Rustini kitu. Para mitra, panon poe geus teu kaciri nu temong iwati sesa cahaya. Nu ngalemeng beureum tukangeun gunung manuk recet di sarada tongeret reang patemalan. Tekung silila berai cahaya layung sumirat nyaangan buana ngahibaran tatangkalan jeung pasawahan. Atuh sakur nu kasorot robah warna, jadi koneng umyang lir emas sinangling, mata kersep mata kuaas, matak benak, betah keur nu bunga, mana komo munyaningkeun buah hate. Harita ge Anggara ngarasa hanjelu damun teu kaburu kuburit mah betah keneh. Hayang lila nyaningkeun buah ati, hayang bareg ngobrol silih tamplokeun ka sono. Terus geuning geus burit terus tu batur ge geus areuweuh. Ceuk Anggara bari cengkat terus tini luak liuk nempoan babaturanana nya we geus teu aya hiji-hiji acan. Hayu atuh Kang, bisi emang ngarep-ngarep ongko. Nya ayu ah. Beral duanana laleumpang ngareneng pageye-geye silih cekelan. Pacan teh leungeun anu mulang mawa kabunga dijajapkeun kureangna soragaan. Bancet jeung bangkong raong angin leutik ngahiliwir ngoyag gendang daunan sisi jalan. Para mitra kaum dangu, tekung silila tepi kanu dituju meuni asa tereh karasana. Da kahayang namah kitu salalawasna ngan orok kaya kasengker ku waktu kapegat ku kaayaan reg duanana eureun hareupeun imah. Rustini malik ka Anggara pok nyarita. Salik heula Kang. Moal bisi emang ngarep-ngarep ya. Yuk terus. Anggara ngagupai bari nyerenge, leos ini Rustini neuteup bari ngajanteng dina golodog. Panon melong jajab Anggara nu beuki lila beuki jauh, tungtungna les ngiles dina pengkolan. Renghap Rustini narik napas panjang. Rek ngalengkah ka imah asa berat, betah keneh paduduaan. Tapi Anggara geus mulang bet asa honcewang, asa aya nu leungit. Kang Angga sugan teh moal kitu. Teu nyana purah banyol teh jadi enyaan. Tapi memang aing teh teu bisa ngabobodo diri pribadi. Aing resep ka manehna, Kang Anggara. Anggara. Pokna tulus nyurungkeun panto blus ka jero. Kasampak teh geus caang ku cahaya cempor indungna ngabaheuhai sorangan. Yang hunyar lamar bari nyarane kana tihang. Paroman alum semu bingung. Kawas keureun nanangan kasusah. Seleuneu Rustini nyampeurkeun gek diuk gigireunana bari pok nanya. Mak kunaon ngahulang wae mak? Gering bari ngarampa leungeunna. Pasti mana Rus lila-lila teuing ulin teh. Mak geus lila ngadagoan lieuk deui meuni nyeri beheung sosong eteun. Ceuk biur pi bari neuteup ka anakna. Teu jauh emak ti ditu di sisi sawah ngadon ngalayung hanapeun tangkal asem. Tangkal asem nu nyagak teh emak. Na aya naon emak tara-tara ti sasari. Aya picaritaeun emak teh tapi ku emak geus dipikir dibulak-balik dibeuweung diutahkeun. Asana teh hidup mah teu kudu nyaho da ieu mah urusan emak. Teu umum emak moal nyarek nyumput-nyumputkeun urusan nu matak bingung. Kasusah emak kasusah kuring. Kabungah emak kabungah kuring. Moal bisa dipipisahan, mak. Bonganku emak geus dikecapkeun. Yen aya picaritaeun, ulah leuwih ti sareupna. Bimurni mimiti nanya ka anakna. Nu masih kene ngahuleng ngumar lamunan. Renghap narik napas, geus kitu nilepkeun suku, sila meuni andekak sarta Anggara ngajawab. Biasa we emak budak ngora sok kamalinaan. Malah mah asa can wareg ulin teh mak, bet handeueul datang sareupna. Hayang sore we salalawasna, mun bisa mah panon poe teh rek ditulak sina cicing we dina mun-munan gunung, ulah surup ulah kalindih ku peuting. Tah. Nah aya naon ieu teh Anggara? Bimurni kaget. Mak, ari kuring nyaon boga bapak mak? Nah masih keneh nanyakeun urusan bapak, nah can bosen ku kulibekan wae dina hal eta. Mustahil aya maneh mun teu aya nu ngayuga. Cek Bimurni tanes ngan hatena jadi deg-degan. Bisi aya naon-naon deui nu tumiba ka anakna. Ya nuhun mak, nuhun ari kitu mah. Tapi
Angara teu kebat tuluy tungkul bangun mikir, hatena asa pating lalenyap, jajantung naratung. Aya naon deui kitu Angara? Kieu mak, urang bantar loa masih keneh nu boga anggepan yen bapa teh geus maot sarta arwahna marakayangan teu sampurna. Malah mah loba nu percaya yen arwah bapa teh ngageugeuh ka Kiai Rapayung. Ieu teh memang kasalahan kuring sorangan mak, tapi urang di mah kawas nu teu boga iman. Percaya keneh kana tahayu jeung tibatan kana kakawasaan pangeran. Tah kulantaran kitu kuring rek nanya sakali deui ka emak, nanyaan kuring teh boga bapa, ceuk Anggara kawas nu can percaya kana omongan nu jadi indung. Aeh geus teu percaya ka kolot kitunya? Percaya mah percaya pisan. Kuring mah moal kawas urang dieu. Moal mulak-malik kanyataan, moal kasasareknya pikir. Nuhun ari nya mama kuring boga bapa, meureun hate kuring teger, reug-reug jeung gede pangharepan. Taina kuring rek sakalian we mak rek wak cabalaka kanu jadi kolot. Sabab di engke-engke ge bisi kuring kaburu hoream, bisi kaburu eueuh umur. Kira atuh kuring rek diutus neangan bapa teh. Nacan tepi keneh kana mangsana, nacan cunuk kana waktuna. Rek ngadagoan naon nu sanyan teh mak, mun meunang nawar mah hayang buru-buru indit, hayang geura nemongkeun ka balarea, yen kuring teh boga keneh bapa. Nuhun-nuhun mun jumeneng kene. Sarta bisa kabawa ka dieu atuh sing puguh we laratanana jeung deui naha kumaha riwayatna. Bimurni ngahuleng. Ngadenge omongan anakna, nginget-nginget carita anu kungsi dikedalkeun bareto. Ngitung-ngitung waktu milang mangsa nijir wanci nu mustari neangan mangsa nu sampurna, neangan anu ninggang kana kekecerekna. Harita para mitra sanggeus rada lila bimurni ngahuleng. Tuluy rada lila mikir ngaluah heula ret ka anakna. Diteuteup rada lila geus kitu pok nyarita ancad laer semu salse. Angara anak emak caritaan hidup teh kaharti pisan ku emak teh. Jeung katarima deui. Memang kudu kitu kieu geura anaking emak rek ngaguarkeun riwayat anu jadi bapa hidup. Rek ditetek timimitina malah kaharti ku hidup. Tapi emak aya pamenta, hidup kudu ngagugu kana amanat emak, ulah rek bedang wangkelang. Rek arala subaha, ulah ngalajur nafsu ngumar amarah. Kudu bisa ngajaga diri, kudu bisa ngadalikeun hawa nafsu. Sabab lalakon nu bakal diguar ku emak teu mustahil bakal nyuluhan nafsu nu ngagedur dina dadah hidup. Teu mustahil bakal ngahudangkeun rasa amarah nu temahna bakal cilaka jeung nyilakakeun. Bimurni apik pisan cacarita, bisi matak goreng temahna, maklum Anggara keur reumeujeunna buta tulang buta daging, keur reumeujeunna belek kesenteng. Can boga luang jeung pangalaman, masih keneh ngagugu nafsu, ngudag-ngudag perasaan jeung kahayang, can boga timang-timbang rasa. Kuring janji emak rek tumut kana manat emak. Pokona masa riwayat bapa geura buka, na kumaha nu sanyana. Kuring geus teu sabar, hayang geura beral miang neangan nu jadi bapa, maluruh jadi tuturus. Geusan kuring kumareuming, geusan pupuntang kitu. Ku emak rek dipedar ayeuna, asana mah geus nitih kana wancina, geus ningang kana maksana. Geus cunuk kana waktuna ngan omat. Omat pisannya. Ieu teh mun geus ngadenge riwayat ieu, sing bisa ngajaga nafsu, sing bisa nungkupan nafsu, sakali deui sing bisa, sing kuat, sabab jadi jalma teh nu utama mah najan amek 1000 amek ulah boga karep hayang males. Itu ieu pasrahkeun ka nu Maha Kawasa. Hitungan jalma sok rajin kaliru, tapi hitungan Allah moal aya nu salah. Sabab tu tulisan malaikat moal kaliwat. Unggal usik ditulis, unggal rengkak dicatat. Tah kulantaran kitu mun rumasa kahutangan, kutukat hartina mah katugenah teu kudu hayang males, tutup wae nepi ka dieu. Ceuk Bimurni kawas nu hariwang pisan bisi anakna ngaburial amarahna. Kumaha atuh emak beuki panasaran kuring teh emak. Kumaha atuh teh cing atuh geura mimitian kuring janji rek ngagugu kana papatah emak. Anggara beuki panasaran sila beuki madep rekep jeung daria. Pek dengekeun masing tenget sangkan kaharti, oma. Mun aya nu kurang jentre kudu buru-buru nanyakeun bisi salah ngahartikeun. Bisi teu luyu jeung lalakon anu sanyana.
Kieu riwayatna teh angga. Baheula basa emak keur kakandungan. Bapa hidup teh sok getol digawe di kontrak. Dina hiji mangsa pasea jeung manor, pasalna mah teu pira alatan kaberangan saeutik, tapi kajadi ribut. Jiga keur bangetnya apes, peuting tas pasea teh. Peutingna pasea jeung Bahdaim. Ieu ge pasalna mah teu pira ukur para bucai di sawah bakar keur basa keur nyiram suu. Teu disangka pagetona manor kontrak maot aya nu nelasan nepi ka doang dadana. Atuh gujrud salalembur ear sajajagat magarkeun teh manor teh aya nu mateni ku pagawena. Teuing kumaha mimitina bet ujug-ujug ngaburudu loba upas ka imah nuduh ka bapa hidep. Mabarkeun teh cenah bapa hidep nu mateni ki manor. Padahal mah teu mais teu meuleum da basa pasea ge geus hade deui. Pangna dituding pedah aya bukti nu ngaberatkeun. Harita bapa maneh keur mersihan bedog nu pinuh ku getih. Padahal tas mencit mencak menang moro ti Gunung Bongko. Ari saksi nu ngaberatkeun teu aya, ngan aya nu hianat mitenah teu euleum-euleum. Nyatana Bahdaim pisan. Malah nya Bahdaim nu lapor ka upas oge magarkeun bapa maneh nelasan ki manor. Harita bapa maneh kekepehan teu ngaku, tapi teu aya nu ngadenge. Kalah ting polotot, malahan aya nu rek nampiling sagala rupa harita teh. Bimurni eureun heula nyaritana teuing kumaha ti corona bet asa nyelek ku piceurikeun. Kagagas ari ras kana lalakon nu jadi salaki bet kudu ngalaman kitu bari jeung can puguh dosana. Kumaha atuh para mitra, Anggara beuki panasaran bae. Hatena ngadak-ngadak panas, jajantung ratung tutunggulan beungeut beureum pok nanya bari neuteup ka indungna. Geus kitu kumaha, Mak? Nah atuh bapa teh teu ngalawan. Ih, anaking. Bapa maneh teh nepi ka sosoak molotot jeung nyarekan ka upas. Tapi bacan digugu kalah kabeukinekeun ka bapa maneh margarkeun teu can rek ngalawan ka pamarentah. Atuh sajabati kitu Bahdaim meuni keukeuh ngacaca ngaberatkeun ka bapa hidep. Atuh satuluyna mah bapa hidep teh dibangkol ku upas rek dibawa ka kacamatan. Ngan harita memeh ini teh bapa maneh amanat heula ka emak disaksian ku upas duaan. Kumaha amanatna emak? Isi bapak teu balik deui ulah melang ulah hariwang. Tapi sing jongjon miara awak jeung ulah lincah balilahan. Piara anak nu dikandung sing nepi ka gede. Isuk jaganing pageto mun anak urang lahir lalaki bere ngaran Anggara. Keur pangeling-eling dina mangsa lara jeung tunggara. Mun budak nincak dewasa umur geus jeung 17 taun jurungkeun indit neangan bapa. Susuganan ku pangeran diijabah bisa patepung lawung paamprok jongho. Bapa hayang jonghok boh pae hirupna. Bapa moal poho salawasna rek moncongho kan jadi anak. Mun rek miang bahanan ku kujang rompang warisan ti akina. Tah sakitu amanat ti bapa hidup teh anaki. Ku ma estuning kadenge wae asa cikene-kene, asa nongtoreng kene dina ceuli. Cek Bimurni bari nyusutan Cipanon. Kajadian welasan tahun katukang ngalangkang dina kongkolak matana narembongan atranaker. Kutan kitu lalakonanya harianeun Bahdaim. Paingan ka uing teh nyebutna teh anak bangsat meni teu euleum-euleum. Nalandih anak nu jahat teu asa-asa kawas nu ceuceup jeung geuleuh. Ceuk Anggara tibul amarah dina dada hayang males pati ka Bahdaim nu geus ngajongklokeun ka nu jadi bapa. Ngan kaburu inget kana janji pasini nu tadi yen rek taat kana amanat indungna moal rek panas hate. Sarta moal aya karep malas kanu geus telenges ka bapana. Tapi najan ditahan-tahan ge nya keukeuh rasa ceuceup mah aya mung hanyakal para mitra waktosna kabujang seep. Urang cekapkeun dugi ka dieu wae heula para mitra carios nyambung nu judulna nyaeta Neangan Bapa karya Kileuksa dina bagian ka-12. Mang Jaya sapara kancang haturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan kasubri kaum dangu mangga wilujeng kantun bae kasadayana permios.